Wadalika ari itu tasomu eta yujibu netepkeun dalik in hitoto rutbatihi in hitoto rutbatihi kana turun martabatna murid kana turun martabatna murid wasukutau jeung gugurna murid wasukutau jeung gugurna murid min ainil haqi tina rahmat Allah min ainil haqi tina rahmat Allah wal iyadu arimen tadi raksa wal iyadu arimen tadi raksa eta billahi ka Gusti Allah taala palayar do maka terido Allah bi ikbalihim ku madapna makhluk palayar do satu maka te aya anu rido bi ikbalihim lah dirujuan pala yardo maka te aya anu rido bikbalin kana madapna makhluk ila iwal saha duakwin kau dalma nu ngabogaan akal dalma anu ngabogaan akal kosirin anu saeutik kosirin anu saeutik wahimatin jeung cita-cita dani atin anu hina jeung cita-cita dani atin anu hina li anarido nasi karna sanyanya narido na manusa eta goyatun antek lan udroku anu teka pendak goyah antek lan udroku anu teka pendak goyah wa ahmakun nasi arifang kumprung-kumprung na manusa eta manjalma tolaba anu nyupri man anu nyupri man makana perkara layudroku anu teka pendakma layudroku anu teka pendakma wa amaman jeng anapon ari jama kana nu aya eta laukaman naon aklun akal wa pirun anu sampurna eta pala yamilu makan tecondong man eta pala yamilu makan tecondong man ila li ikbalillah iwal karna madepna Allah iwal karna madatna Allah min guarimu balatin bari te merhitungkan bidami damin bizami damin kana nyacadna jalmanu nyacad kana nyacadna jalmanu nyacad wala aibi muibin yang te aibna jalma anu ngaaibkeun teu aya teu aibna kacacadan keneh kacacadana jalma anu nyatakeun anu ngaaibkeun sarua wala ngucap sabadum sawarena ahli sufi sawarena ahli sufi ahli tasawuf asodiku wa aladi layu bali asodiku ari ngaranja ai jamanu bener dana ari jamanu bener eta wa ari sodik eta aladi jalma eta aladi jalma layu bali anu temeritungkeun ladi temeritungkeun ladi tenguruskeun teh kana tenghitungkeun teh lahoroja lamun kaluar naon kulu kodrin sakabeh kapangkatan lahu kaladi kabeh pangkatan lahu milik ladi min kulu bilholki kaluar tina hatena makhluk min ajli islahi kolbi tina arah-arah ngaluskeun hatena
Tangara sodik tina arah-arah alus hatena gitu, alus hatena sodik. Walayuhi bujeng terasap sodik, terasap sodik ayat laa kana ningali sana sumanusa ala miskoli darotin kana ukuran sirem letik, kana ukuran sirem letik min solai amalihi tina alus amal-amalanana murid. Ina alus amal-amalana murid. Walayak rohu jeng te kehelen murid ayat lau kana ningali murid meningali kitu nas ayat lau kana ningali nas ala sayyi kana anu goreng ala sayyi ka anu goreng min amali tina amal-amalan murid, tina amal-amalan murid. Fa inna karohato makasanya nyana keheulna murid lidzalika kana ayat lau tadi, ayat lau ningali manusa eta dalilun nuduhkeun ala annahu kana sanyanyana murid eta yuhibu rasap murid ajiadata kana tambah indahum di dinas, indahum dinas. Walai sajeng ke aya naon hada ia yuhibu ziyadah, ke aya naon hada ia yuhibu ziyadah eta min ikhlasi sodikin tina ikhlasna jalma anu bener kabeh, tina ikhlasna jalma anu bener kabeh intaha saeb kaul ba'duhum, intaha saeb kaul ba'duhum. Goyib nadrol holki ilaika, goyib tenyamarkeun atawa nyumputkeun atawa ulah noleh goyib teh. Nadrol holki ilaika kana ningali namalu ka anjeun. Jadi ulah ditoleh, ulah direret, sumputkeun. Teu kurang mah ningali namalu ka urang teh sumputkeun. Wala tatlubu ulah hayang-hayangan ditinggal ku makhluk teh cenah ulah. Walata turubi balika ulang ngeretek-ngeretek acan kana hate teh itu hayang ditinggal ku makhluk teh ulah. Balid alu goiban angka balika anggap ningalina makhluk teh eueuh. Goiban samar angka ti anjeun. Jadi anggap we eueuh we anu ningal teh kitu teh ka urang teh. Kaun urang keur amal teh teh kitu. Ilang urang keur amal teh. Ulah hayang-hayangan ditinggal ku makhluk maksudna mah kitu ya teh. Ulah ditinggal ku makhluk, ulah hayang dipenteun ku makhluk, ulah hayang dijuri ku makhluk, ulah hayang dinilai ku makhluk ulah. Anggap eueuh anu ninggal ka urang. Kitu cenah mah makhluk teh. Maksudna mah kudu ikhlas teh kitu ngaranna teh ya teh, ikhlas. Lalakon ikhlas ya teh. Loh. Ngan ikhlasna ikhlas sodikin ieu mah ngaranna teh. Lamun geus nganggap jelema ningali manusa ningali ka urang eueuh dianggap eueuh teh dipalire ku urang teh teh ditoleh-toleh acan ningali ka urang teh urang keramal teh eta teh geus kalebet ikhlas sodikin nu kitu teh ngaranna teh. Cukup we cenah binadrillah ilaika, cukup we ditinggal ku Allah, direret ku Allah, dipenten ku Allah, oh dipencrong ku Allah, cukup we eta cenah. Ulah make hayang ku makhluk ulah cenah. Cukup binadrillah ilaika. Oh itu ya. Ulah yang dipengkrong ku makhluk kulian Allah ulah
Walayakun intifatuka watasuka ila linadrillah ilaika. Jadi ulah ayat tujuan iwal ditinggal ku Allah. Eh, cenah gitulah. Wah, ditinggal makwal cukup. Gitulah. Diborongkeun kabeh oge amal-amalan urang mah di ani ditinggalna ku Allah. Gitulah. Dinilaina ku Allah, diyurina ku Allah. Ya sakitu cukup cenah lah. Lamun boga kulian Allah teh ongkoh eta teh musyrik teh ngaranna teh pang kitu. Jadi ku Allah hayang kanilai, ku makhluk hayang nilai eta teh musyrik ngaranna kikituan teh. Al amal li adlina syirkun. Karana teh imam pudel geuningan, imam pudel mah ngahartian riya teh kitu. Musyrik cenah riya. Al amal li adlina syirkun. Amal-amalan karena manusia musyrik. Ya nya karena Allah ongkoh. Hayang dinilai ku Allah ongkoh, kulian Allah ongkoh musyrik karena gitu teh, Pak. Nah. Ah. Tapi lak mamun tarkul amal li adlinas riaun. Ya gitulah. Tarkul amal li adlinas riaun. Teu amal kepedah manusia bisi disebut getol. Eta teh riya ngaranna kitu teh. Moal amal bisi disebut getol ku batur cenah. Nah, justru eta teh riya nu kitu teh ngaranna teh. Oh. Mendingan prung amal. Prung amal bari hayang disebut ku batur mending kana kitu. Tibatan teu amal mah kitu ya. Sabab ayah bari amal mah ayah harapan ikhlas kena teh. Lamun teu amal-amal waya mah ikhlas di mana? Moal bisa amal seumur-umur oge. Eta patokan riya cek imam budel kitu nya. Jadi musyrik cenah ngaranna teh. Wa kada yuqalu fi qawlihi sanajan hayang katinggalna kapunteunna kayurina kulian jalma ajal ku jalma atawa ku makhluk anu biasana teu bisa nganilai teu bisa meunteun teu bisa ngayuri sanajan kur kitu tetep eta teh riya ngaranna kituan teh. Oh, bae urang hayang katinggal ka polkeun katinggal ka peunteun kayuri ku batu tangkal kai ku taneuh atawa ku sato anu teu bisa ngayuri eta teh kabeh oge tetep riya kitu teh ngaranna teh. Ulah we geus kulian Allah mah ulah we geus cenah. Cukup diborongkeun ku Allah wungkul anu ninggalna. Kan lamun jalma geus bisa kitu mah bakal hati-hati ibadah teh. Da Allah anu ninggalna cenah ieu mah bakal hati-hati jalma ibadah. Tuh. Wajib an ikbalihim alaika bisud ikbalihi alaika. Sumputkeun madepna makhluk ka anjeun mah kunyaksi madep Allah ka anjeun. Jadi itu mah eueuh we lah dianggap eueuh geus urang. Itu mah cukup kunyaksi madep Allah ka anjeun. Gitu. Kunyaksi Allah cukup. Pala tapi tilai bali malaika ulah ngaleret ulah noleh jelema madep ka anjeun ulah. Pala tatlubu ulah hayang-hayangan bala yakunil dipatu ka rabbika ilalik balilah alaika. Kabe oge noleh anjeun hayang-hayang anjeun teh hayang madep Allah ka anjeun. Kitu teh tah. Lamun urang hayang di padepan ku Allah urangna kudu pimadepeun Allah atuh kalakuanana. Kitu. Kalakuan hayang di padepan ku Allah teh kudu kumaha teh kitu. Hayang di padepan ku Allah tapi lain pipadepaneun Allah kumaha tuh. Del jama resep ka Allah, hayang dipikaresep ku Allah tapi pisebeuleun Allah rek kumaha. Kitu. Jadi urang kudu neangan anu piresepeun Allah deh hayang dipikaresep ku Allah. Ingannya dina Al-Qur'an geuningan ya Al-Qur'an
Lau antak ta mafil adi jamia ma alap ta bayna kulubihim walakin Allah ala pa bayanahum. Lamun anjeun ngorbankeun dunya sadunya kabeh kaji jelma kitu moal jadi jaminan kana madepna jelma ka urang moal kajeun buruk-burukan gede-gedean ku urang moal jadi jaminan moal. Tapi walakinallaha ala babel Allah nu ngalayetkeun hate ka urang mah cek paribasa teu dibere naon-naon oke ku Allah dilayetkeun mah layeut teh kana ka urang teh kitu. Nah, itu kudu kusaku kudu buruk-burukan teh kudu. Oh nya. Mau melihat teh jelema cenah hayang kabeuli hatena cenah kudu barang gorean mah teu bisa teu jadi jaminan da mah teu. Teu jadi jaminan mah jelas mah Allah weh. Kajeun teu dibere naon-naon ku Allah dibahekeun ka urang mah hatena bae ka urang. Ah, lamun hayang madep jelema ka urang da kitu. Dan ulah cenalah tadi dia mah kitu cukup pe Allah nu madepna teh ka urang mah ulah yang dipadep ti dilema teh palingannya bangsa para wali mah gering malandiri weh geringan kebutuhan ka jelema iya Imam Ghazali geningan geus kapangih ku jelema teh pindah deui kapana teh ujlahna teh 12 tahun tak kakarak tah gata ujlahna teh Imam Ghazali. Eta ka usude ku jelema eta teh. Da kitu. Bisi aya hate kereteg. Hayang dipeundeun ku jelema da kitu yeuhna teh. Da kan lumpat teh kaleuweung deui. Kaleuweung deui terus kitu. Supaya jelema teu ngudag ka urang. Kitu batur mah. Ya Allah. Nah, sabab cukup anu meunteun mah Allah. Fa inna iqbalal khalqi alal murid qabla kamalihi. Sabab lamun jelema geus padepan ku makhluk memeh kamal, memeh sampurna. Arti teu kurang memeh stabil teu kurang kitu lah. Apoidna, fikihna, tasawufna memeh stabil. Oh, dina amal tauhidna, amal fikihna, tasawufna. Oh, yujibu laut tasonu kadituna teh hayang kapake cenah eta mah cenah. Benten cenah eta mah. Masyaallah. Tasonu ngaranna teh tasonu teh. Eta jadi dijieunan cenah direka-reka supaya jelema madep ka urang direka-reka weh. Boh omongan anu ararane. Tuh. Eta teh hayang jelema madep ka urang eta teh. Keur ningali masa, keur neangan masa, neangan masa. Ngobrolkeun nu aneh-aneh. Jelema tepan maradep kitu mah. Sulap. Tah kitu eta teh lamun jelema madep memeh kamal mah kitu cenah jelema teh. Jadi tasonu ngaranna teh.